Hai guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube di Cibong 12. Terima kasih. Iya teh, hirup di kampung, cicing jeung nini, jeung di teh kamaran aja lemah teh. Wah, rehereng ya. Suara lagot-lagot acan dibalas rehereng atuh cengking naterna. Astagfirullahaladzim ya. Kamarana tinggal jelema teh ilah ya Allah. Karesel ya tuh. Astagfirullah. Wah ilah ilah, karena main Astagfirullahaladzim. eta kalah tungang tongeng gitu nya. Cager. Alhamdulillah cager. Kamana wae tuh? Biasa we sih. Paling sena ieu ngahalangan. Lain eta menira rehe kieu kamarana tuh. Tuning teh jalan. Lain di alam dunia teh menira rehe kieu euy. Lain dari Mang Epung teh ka mana hungkul atuh. Sok aya we emang di bumi abi mah. Heeh. Balas galau peuting oge kamari. Ngitung bintang abi balas kesel teh. Pokoknya Si aku mah mun kos ngitung bintang atuh meni gawe pisan. Balas kesel. Kamari oge yang cucuruk dikekewok mah dia. Balas kesel. Di sini mang. Dalam mah jajan. Sarua atuh jeung urang ari kitu mah. Urang mah balas kesel kamari percaya. Urang disusukan Cigadungnya. Balas nongeng ngurep teh nya urang teh tungkul-tungkul. Mau eta tuluy mapai lebak bari ngurep teh. Da urang pas cengkat eta nepi di bumi asih. Ada kere uing atuh kamari. Naon? Uing kamarinya. Asal kamari asal mangkukna. Naon nguseup na Mang Epung? Nguseup ieu mah, nguseup. Di mana? Di Legok Cipingku. Tak kumaha ta dongengna? Pokona mah pot nataran teh pot dieu nya. Oh, Ta colomnya balas karede teh lauk pot haliber. Hayang apa saya kumaha laukna? sok di kumaha ta? Sagede kieu yo. Astagfirullahaladzim. Eta colom gini nya. Oh, ai ngepas ngeuteh nya si goreng teh. Eta na melakan batur. Aduh, pokoknya teh ada teh kasar biasa barang mah euy. Kunaon Kumaha teh kamu sebahan kamari teh. Naon? Pokona mah nya kahijinya jelema nu kamari nu bareng jeung abi teh. Wa Agus. Kunaon Pak Agus? Pokona wa Agus keur ngarit. Pokona mah adu ka kerit nu keur asana mah keur kokorednya. Dari palengpengan eta teh mang. Kunaon? Lutung. Nah, terus sarung teh nya. Ya, terus ngawas-ngawasnya Mang Adi eta mah di Google nya nu dipayun. Bontengna 7 karung, bukan 7 karung juga 7 kita. Kayak api bangsat. Alhamdulillah dicana kulit. Kuna kuasa Fatma ya keur mangeus kolot nya naik kana tangkal langkawalana. Di orang pokona mah. Di orang-orang. Heeh. Buat pengas. Astagfirullah. Kurang. Alhamdulillah. Terus kumaha deui tah? Jeung deui kamari teh abinya dititah ku lanceuk kamari teh. Pilih naon tah? Metakeun eta ngaran teh parabolanya nu kawas ieu teh nu buleud teh Parabola. Parabola tah. Eta mah nya dipetakeun beresnya cerita mah. Heeh. Aing geus kitu pas turunnya. Turun ti luhur. Heeh, pokok di handap di luhurnya. Abi teh. Pas ningali ka handap teh hot dumpling. Heeh. Da eueuh. Naon? Taraje Ka mana taraje? sing horeng teh kulutung dibawa. Heeh. Beunang lutungna? Henteu nya ieu pokona mah kabayang teu pemangibong. Heeh. Eta sunan anu jangkungna 17 meter nya. Abi teh timur kot. Wow. Kurang. Pokona mah apal balas geternya balas murah kita. Pokona mah getarana teh teh cek dina TV mah nepi ka Sukabumi. Lah. Sok ngarahul ari Mang Epung. Tuning. Yo Mang Epung. Kamari mah dewek kaingetan euy. Ngusepnya, ngusep. Ngusep. Jeung si Acah Rudi. Nya. Tuluy ngusep deui teh jeung si Ajay. Eta mah kuring Mang Epung nya. Nya. Di sorang lauk. Wallahu Akbar, pasti badang eta malukna mah. Sagede kumaha tah? Aya meureunna 10 kilo malukna. Astagfirullah. Eta mamangnya kurang teh nya. Giriwil. Nya.
eta teh jedot. Oh, barat teh pasti padang ieu malaukna teh. Eta kuring mangnya. Nya. Nu sebut nataran lauk serepet kahila ka girang. Serepet kahilir. Astagfirullah eta nataran 2 poe 2 peuting dewek nataran lauk. Balas gede teh nya. Balas gede. Da lapar dewek teh dahar oge dianteuran ku pamajikan. Biraku mang. Da kuing teh geus ngarasa jengkel nya nataran lauk teh kodit teh kahilir. Diangkat jepret. Ngajepret. Benang. Ngait kaluhur. Kaluhur pas jepret teh nya. Pas kebeneran aya helikopter liwat di mana teh di luhur teh nya. Urang keur musik teh helikopter liwat di luhur. Eta ngaitkeun helikopter. Nya. Eta dewek sapoe sapeuting mah naon. Kaba bawa ku helikopter. Muntang dari muntang. Muntang tariknya. Terus sapoe sapeuting dewek ieu mah aduh wakbar kumaha teh bingung turunnya. Kabeneran urang teh pas di hanapeun teh pas red ka hanap kebon awi. Nya. Kajlong kana kebon awi. Ngait. Urang pokona mah gugulawingan dina awi sapoe sapeuting deui tah na awi. Naon sapoe sapeuting teh? Na awi urang gugulawingan. Terus kumaha eta bisa turun? Da kuring oge geus beak akal arek ngajlong nya. Ngajlong da luhur. Udah bingung urang teh ieu teh. Da ari gura-giru ari si jujur mah urang teh dibabetkeun. Ka mana dibabetkeun teh? Wah pokona sekarang ingat da urang teh inget teh kana kasalmatannya. Urang sapoe sapeuting gugulantungan tadina pucuk awi Mang Epung. Nepi ka bingung turun teh. Bingung kene wae nya balas jauh kalampaan teh. Balas jangkung eta tangkal awi. Kumaha tuh bisa turunna? Eta urang bisa turun teh tina tangkal awi. Balik heula ka imah mawa taraje. Tuluy ka sanggeun taraje turun. Astagfirullah. Kela-kela ieu teh ya ngomong-ngomong Mang Epung rek ka mana ieu teh. Da urang teh nungguan barudak meuni kuat cempling tieu meuni rehe. Di alam dunia teh meuni kuat siga eueuh jelema. Ari kamari karemari meuni kuat rame di urang teh ari meuni ceprehe siga keangkat tinca. Pokona mah kawasana kayak kitu leum pokona mah siap-siap reup da kitu tah. Yo. Kieu aya kumaha. Cek beja ya, cek beja heueuh. Dijuri. Cek beja. Lain dijuri kieu mah. Aya awewe gelis. Di mana euy? Di mana? Rek minum moal. Piraku we. Yo. Aya awewe. Nya. Balik di kota awe teh. Da urang lembur urang. Ngan sok di kota di dayeuh. Di dayeuh di kota kira-kira nya. Teu apal urang teh nya ngan ka kolot mah apal urang teh. Pokona mah gelis. Bodina. Kawas gitar Spanyol. Ayeuna mah kieu we. Kumaha? Kalai si aya batur. Urang arulin we. Arek, hayu. Pokona mah imahna ge teu jauh deukeut pokona mah. Di dieu teh nya. Ke saha ieu sok paralawur euy. Amannya. Sip. Aku lidah. Duh, ieu teh maneh teh nu macet hiji-hiji acan, mana kesel, kabogoh teu gaduh. Bosen nyawa HP mah mending nonton TV. Mah geuning teh hurung TV teh kunaon? Mah geuning teh hurung ieu teh kunaon? Mah kunaon TV teh parem nih mau kamari mah sae mah. Kira aku neng, kok kamarin teh diomean ka Mang Empud atuh. Kira aku neng, kok kamarin wih diomean, kira aku tuh serak-sak deui nya. Aku ieu dipencitan oge nan resep tuh hurung-hurung. Nah, atuh si Empud teh nya teu bener ngomeanana. Pokona mah bang awewe teh gelis yakin urang mah. Lah aing sok nini. Kan kieu nya euy. Mang Epung dewek ge aya teu awewe na mah euy. Tapi realnya teh nya bener. Ya penang. Di mana ya? Ya kieu. Tah mang ieu imahna teh nya awewe. Terus aing ke lamang bisi di RT keun moal ieu teh parek ieu. Lah moal atuh euy. Moal. Amannya? Aman insyaallah. Tenang RT na ge dulur uwi. Ngelanya. Ya sok atuh sok unti tukang lah sok kae aing ah. Assalamualaikum. Punten. Aya jiga eueuh mang euy. Piraku.
Lah, bo itu info iya, info jongkok. Lain ieu mah dem logak ieu mah asli. Aslinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Ibu. Nuju naon teh? Ah, kieu we, bo kalalabat atuh. Dulu euy. Aya. Ayo. Punten. Ya kalebet. Mohon teh, aduh Gusti teh. Ieu mah aku teh balas kana soleh teh geuningan. Ora ieu ngadaun sareng ngepung na teh tadi Oh, dinya. ya di dieu nya. Sok sarali katua sok. Mohon. Gusti teh kana aya wartos di kota cek eta teh. Mohon. Kira awi di kota teh. Saya 2 hari na ya teh. 2 hari na ya. Mohon. Damang. Alhamdulillah. Saling kok atuh. Ya mah saling kok atuh. Neng, dia aya tamu. Tamu saha mah? Aya Mang Epung neng sareng Mang Ibon. Sok salim heula. Hampura itu Mang Ibon nya Gusti, teh karioge nya rek memean, deui nya kasihan naon nu aya sakit-sakit na geunya nya. Tapi ge akurat teh poin tendang kali ge teh nyenak naon ukurnya nak rencangan ieu nu jiga ku Daniel. Akurat, tapi ieu teh da kieu jauh nih ya teh. Ieu teh manusia kieu. Jadi tapi ieu mah bedana teh urang mah manusia beneran nya. Ari ieu mah manusia percobaan. Gitu. Mun. Kunaon? Tai euy. Tenang atuh dinya mah kira-kira jeung awe dulu susuk galeumpeur. Eta asma. Biasa gerak. Biasa. Ieu teh pamaksanan teh bade naon ieu teh ka dieu teh? Mang Epung sareng Mang Ibong teh. Assalamualaikum. Tadi dinya kok cenah tadi sok. Ini mah keterangan naon? Dia kan apa itu nya teh? Mohon. Abdi teh selama tadi teh nuju duaan nongkrong gitu pada abdi teh naon aya informasi cenah teteh Uwi cenah kalembur pada sentrang abdi teteh kan salami ieu aya di kota gitu nya. Panginten abdi mah nu utami nama kasumpingan abdi ka dieu sareng Epung teh pamaksana mah panginten kahiji nama silaturahmi panginten nya panginten silaturahmi da panginten ali silaturahmi mah manjangkeun Yuswa, manjangkeun Baraya. Mohon laras gitu, mohon laras pisan. Apa mi kira-kira nak menyangkeun kenalan gitu tah. Iya. Manjangkeun kenalan. Oh maksudna teh bagus. Kumaha tuh mah langsung lah jarios. Pasok. Ada usah gitu. Asa-asa tuh we nyarios mah atuh. Sekali mah hampir. Iya teh. Dan semua pemajikan itu. Teh, teh. Kumaha itu jadi guru geuningan teh ieu teh. Kumaha kurang teh teh. Jalan ini mah. Lupa teh. Teh saus.
mangimbong sareng mangipung teh sareng nama hoyong lami di dieu teh nya tapi da geuning anu Gusti kumaha nya Ya ada, ini kerasa dulu teger gede laut itu di jadi panginten sekali deui panginten hampurannya di panginten kaganggu neng sareng teteh menuju istirahat da inti nama panginten kasugihan abdi ka dieu mah mungkin ada silaturahmi sareng panginten da memang pas sami abdi teu pernah sareng teteh panginten mumpung teteh geus ka dieu panginten abdi teh maksakeun kitu tah ieu ngajak manusia percobaan jadi kitu tah teh akhirnya sareng urang kira-kira apa tanya kitu teh nya Gusti teu kira-kira ieu ananya mohon sok atuh ayeuna teh bari taras deui kitu abdi teh da mohon ieu teh da sanes kirang sok panginten teh nya panginten kumaha ieu teh da lami-lami di da kirang raos teh tangi panginten beungal ayeuna kira mata sungi lah. mohon sapain deui lah kitu nya saling atuh sok sareng Oh, mau dipakai tanya, mau dipakai tanya. kapoknya aku kembali dia Ya, ya, ya.